Ken bisa. Jadi orang mendatang kadinya suara jemorot. Suara jemorot. Sudah tekak yang bisa. Dan wajib dikunci Allah ya 20. Ini wujud artinya ya. Bisa iya lawanan ada. Kurang datang kadinya. Suara jemorot. Sedek naik naik. Naik. Keluar orang makrifat nasobiyah lausan. Kulb. Kalau orang ma'rifat golbu juga mahfuz. Karena ma'rifat al-golbu mahfuzatun min hawajisin nafsi wa wasa'ih syurga. Carana kumaha? Carana kuari orang merenung tafakur. Aya uluh tempat nutrit kadelikun. Aya uluh hiji perkara tekat tinggaliku Allah. Aya uluh hiji tempat yang nyumput supaya ulah kanyahuan kum. Abah orang bisa nonton TV. Abah tenang nonton TV lantaran orang nyumput di kamar tekanya hoan usaha. Wallah ge tekanya. Kan we lo ban kiye ge nyumput. Nyumput nonton TV sorangan, nonton bae pala. Nonton acting lu kiye tolo betul. Tapi ulah kaya mah Allah. Nyumput. Ulah kadele ku Gusti Allah, ulah kanyawan ku Gusti Allah, ulah kadenge ku Gusti Allah, teangan tempat yang nyumput. Aya, los, maksiat sia ka ditu. Lah mun teu di mana ge ternyata kanyawan we atuh ulah nonton TV goblok. Ieu nonton TV teh bener urang tenang ya. Tenang, atuh teu kanyawan ya ka Allah. Cek nya mah meureun malaikat mah nyatet. Catatan lo banyak sih, kiai tinggal mantep itu nonton TV poli kiai. Sini cak balik ke trok ini. Kayak gitu mah lurah atau pantas karena mah mencalon iya. Iya. Ustaz ya Allah ya Rabita. Ikir cerita. Berarti nya lawan lah. Tapa Quran dok. Tapa Quran. Bahwa Allah teh selalu ningali, selalu apalin ka urang. Jemput supaya ulah kanyahuan ku Gusti Allah. Jangan nyalin supaya ulah kadenge ku Gusti Allah. Anak elu tempat jang nyumput berarti urang ka mana ge kanyahuan. Atu adab. Pasang ku ari mulai urang aing ka deuleu bae jeung ku Allah mah mana ge kula ulah aing cireum atuh ge ka deuleu. Urang ngaji bae baheula keurina urang ngaji leuleut di kanan ge tahun di jero di luhurna aya sireun hideung nuku sasama suka deuleu teu kanyawan ku Allah itu. Ya Allah bapa ningali teh lain kana zat suara ge kadeuleu ku Gusti Allah. Ngadenge tepan Allah mah lain kana suara zat jeung warna ge kadeuleu warna teh kadeuleu kan ku Gusti Allah warna. Warna putih, warna hideung, warna berbagai warna lain sakadar katingali kadeuleu ku Gusti Allah mah warna teh sebut mana anu teka denge jeng teka dele jeng teka nyahuan kubus ya Allah maka mulai kita tahu kita nancem kita jerohat ketat rasa keluarinya asa dibelukin yang dibelukin mantep kelentang asa dibelukin kubus ya Allah kerkisi asa dibelukin kubus ya Allah di kamar asa dibelukin kubus ya Allah di lewong di kota di mana mulai tak ini karena kalbu. Nah, kalau menembus kos itu tak naik berarti bisa intek adai. Carolah kelas di SD lah. Naik kelas di SD. Tak, asal-asal ayat dulu awal-awal. Tapi orang saya asal didelegen ke isim. Ayin saya didelegen ke Allah. Kok mata pakai nelegen ke awal-awal? Baru. Ini masa belah lah, baru lah. Atau kedua kita belah. Atau perum kotok him lah. Oh, kan dihitung kubus ya Allah ya izin. Ketika orang ngadengekin ayah musik dirinya izin amat, ayah ngadengekin kosip. Pan Allah tembelukin ayah ngajahokin ayah. Menghindar orang tidinya, kajan tinggal jegur-jegurnya. Orang berpaling, celik orang tetap didengekin kadinya, tetap diarahkan kadinya. Dijaga berarti, dan mantap, mahfuz, keteh mahfuz. Kita bisa tangkap kalbu tauhidnya. Mulai naik. Boga rasa dikanyahokeun, boga rasa ditinggalikeun di bawah. Nah, terima mulai kita tak.
marifat urang Allah. Berarti benar-benar urang teh marifat ka Gusti Allah. Tah, mulai geus di dinya teh eta teh dukungan naon teh? Dukungan ilmu. Ketika terus mantap jasa per detik jeung per menit teh bener-bener ku urang ditata make adab-adaban sesuai jeung aturan-aturanana, kutub urang teh dina ilmu. Dina ilmu tauhid teh urang teh kutub. Nah, engke balu karena hal-hal urang teh sehari-harina teh tepat jeung sakaranan. Timbul engke rahasia asrar ilmu tauhid mantep, fikihna jeung mantep, larina hal-hal dia mantep, rahasianya dia mantep. Jadi berarti ulumna, anwarna, jeung asrorna, ieu geus tercakup di dirina. Eta teh ngaranna geus istimal. Cak Allah maneh teh kuaing geus diangkat jadi wali lantaran geus aya sagala-gala di diri maneh. Berkat usaha maneh hakikatna mati aing diangkat ku Gusti Allah. Wali istimal. Aya jelma diangkat memang diri nafsu keluar jenazor dalam tujuan legun di batunya. Nah itu hadza maqam ikhwan maqam ikhwan tak eta teh lamun jelma geus datang ka dinya doang leutik pangkatna jadi wali tapi leutik keneh wae teh di akhirat masih kena di sidang wali teh tapi di sidang keneh. Lantaran nyana teh teu karasaan umat kamangpaatanna nandang dirina doang. Pak aing teh ajeun manusa geus kudu diurusan ku sia. Geus sia ngurusan diri sia bae ka leuweung sia teh kamu sia ngurusan sia bae. Aya anak pamajikan sia teu salat. Teu nyaholeun ka aing, tatangga sia teu nyaholeun ka aing. Rekan-rekan sia pan teu nyaholeun ka aing. Kunaon sia nu nyaho teu nyampaikeun? Dituntut nyana wali masih kada di sidang. Buh, hadena aing teu jadi wali atuh homo sia. Ya Allah, seluruh wali teh kungsi itu adalah Kanjeng Nabi Daud, Kanjeng Nabi Daud alaihis salam. Ketika nya nangis di makom itu dipanggil ke Gusti Allah, ya Daud, balikan itu ke umat, sampai ke umat tabligh antusia, ka Gusti Allah. Ulah sasorangan nang kieu, kalih ieu jeung Kanjeng Nabi Sulaiman sami. Seluruh Nabi Dekir ayah di nama kaum Ifrat dan nyimatkan sorangan lain ngerah kendasa. Kanjeng Nabi Musa, kau mau beri sesuai ke Gusti Allah. Gusti ngunahun amat abdi ibadah sorangan lain Gusti. Pohonya lah kaum umat. Ditegur ke Gusti Allah. Hala wa kaumul Ifrat ya Musa. Ia tema kaum Ifrat. Hei Musa. Ayah nyitakan anjen telah indah sorangan. Jodoh halayak rame. Balik siapa itu. Balikan yang Nabi Musa. Nyampaikan dari di jero hati terubah. Ha! Iya kiai-kiai nu dakwah teh kudu nolak ke situ. Lain kudu haju nyatetan. Nyerentet-rentet, ini mau ulah lah lengkah bae leutik merena. Ya Allah. Makom iprodola teta. Eta teh masih dituntut di seseulan. Kanjeng Nabi Musa, Kanjeng Nabi Daud alaihi salam, Kanjeng Nabi Sulaiman, geus aya di makom teh geunaan termasuk para wali-wali Allah subhanahu wa taala. Si Abdul Qadir geus aya di makom Ifrat teh geunaan jasa nikmat sabada 3 tahun di leuweung. Tapi kapan melalui ilham? Ya Abdul Qadir. Heh Abdul Qadir, irji. Balik ka ditu sampaikeun ku maneh tah. Wali lamun kakarak datang ka makom Ifrat doang, gunaheun jang diri lorang dituntut di akhirat. Tetap kudu balik deui nyana nyampaikeun rukun wudu. Nyampaikeun rukun sholat. Nyampaikeun bab muamalah. Deut di deungeun deuk henteu pokona mah. Dede salam. Tabodo deut di deungeun deuk hideup pokona mah. Pokona cak Rohim aing payut jasa ieu. Lantaran kredit teu meunang jakeuna. Deuk gantung motor hese jasa. Tah eta geus sabodo we pokona sabodo sampaikeun geus misah nyana mah geus lain makom eta kan geus Ifrat nyana geus teu butuhan sabenerna mah kos kitu teh pake lalagaan doan lantaran pan nyana mah geus naek melalui syariat syariat teh geus ditinggalkeun bahasa ninggalkeun syariat teh ya lain berarti teu make syariat ngan emang geus pake sehari-hari sama. Jadi geus bae teu hayang nyana mah kos kitu sebab waliullah mah salatnya bisa teu boga wudu. Ini rahasia tapi ulah beda gendang sama.
Hese nyeritakan walimah. Jadi tekudu menghadap kiblat. Tekudu aliullah mah sabang lantaran itu diri Allah, diri Allah, diri Allah. Eta mah nganjang bersyariat doang. Madap kiblat kabeh, beda saleti, bo, ribu. Aja makom syariat ke tegosit. Ai geus dina makom make kata mah, atuh jalma atuh bari ngadeng di salat ieu. Allah, betek heran. Heranan jalma sekitar, heran ieu bari ngadeng salat, do aing aing sia-sia sih. Lempang sholatnya nama, bari lempang aja jah sholat. Ngarep ngidolos, ngarep ngetan los. Nanti menang dituturkan kos itu mah. Jang nyana baik, tiba-tiba wudhu bijanya nama sholat baik. Tapi lah, wudhu mata mah, jang lantaran doang, lantarannya nama. Kotor, bisa bersihkan diri, nak. Supaya wudhu, sah itu wudhu, dia kotor kayak ini. Wali mah jagus bersihnya, sah, jus tekudu. Jus dimana nang wudhu, naga tutup ukil, bayi nama. Wudu dan tengok gitu. Masa dia itu masih rohim gitu tuanan. Sehingga ada tewa, kabak. Ini sehingga ada yang akan nyaritakan makam muluhu. Sehingga ada yang akan nyaritakan makam muluhu. Beda acuk. Kan itu lagi bakal bedanya lagi sedina hakikat, Pak. Padahal yang lu hakikat, Pak. Dada-dada nanti lain deh. Dulu jelas nanti kadulu nanti lain deh. Yang bobet monyet, bengit kuda, yang bobet babi. Nanti mau ngebejak. Mungkin mana? Jadilah sekitar nak, jadilah sekitar nak. Jika kadalah kuali mah jin-jin dia nara raji, jin dia nara raji. Dah kira lah salah bandar maya. Nara raji, emang kau faham gitu. Kadalah punya nanti bangsa-bangsa nukara itu nanti menang nyeritakan bual kahartian, bual kahartian. Tu, jadilahnya nanti macam-macam, nala jelema macam-macam. Nu sholat ya kadele na ya nu sholat beneran nu lain kadele punya nak ku Allah ketika dibukakan hijab kos itu dah dulu anak-anak diberi dimensi kagenep diberi ki itu nama dimensi ka 7 ka 8 ka 9 ka 10 cewi nama tanah jeung saja mana kumaha makom na bae. Nah iya nyana geus terangkum ulumna anwar jeung asrorna geus di luar itu konstatur manusia biasa iya mah. Terus hese nyarita kenana sama Ustadol Allah subhanahu wa ta'ala. Alagi hese diduga kurang jelma kos kitu balantaran pamere Allah kumaha Allah bae sama. Kumaha Allah bae merena ka jelma ten. Mantak pangkat wali beda-beda-beda-beda kumaha Allah merena. Mantak kurang kesel lama kia. Kita jelma hees bae. Waktu kan diangkat jadi wali. Ayah aing ngiri dan mesti jadi wali mah. Minimal bae kurang mah minimal bae jadi dukun. Minimal itu jadi dukun. Itu lah urusan Gusti Allah tergantung kumaha keikhlasan dirina beribadah ke Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, teh hese teh ikhlas. Ya seulah hayang nanaon. Bisa ikhlas, nikmat ibadah. Namun teu bisa ikhlas, urang. Urang ngawirin baca sholawat. Hayang naon ya siang ngawirin. Hayang naik pangkat. Macam ngebudah urang baca sholawat. 4444. Teu naik pangkat, beren baca sholawat. Beren, lantaran teu ikhlas. Sir mantak maca sholat teh kunante di supermarket aing atau toko aing supermarket eprak tu baju eureun maca sholat aing maca sholat tu maju ganti wirid deui bismillah bismillah tu baju deui ganti wirid kulo kulo tu maju kana bae sia tu wirid bae na naon geus tu baju mah wirid dan aing tapi lamun ikhlas lain eta aing ngahayang menang ridho Allah subhanahu padahal itu dikaitkan dengan urusan jabatan, urusan dunia, urusan macam-macam. Kaitan anak imam menuju ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Makin loba, makin ridho, makin loba, makin minah, makin loba, makin nikmat. Nah, dengan ridho Allah, wahai wahiji. Ya, isu kan bakal pahit. Teta kos itu bakal nikmat. Tahajud dia minah. Allah wakbar, Allah wakbar, Allah wakbar. Dikloba diksetik minah. Ya, Pak, lantaran dengan ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Ala minahin cahayang naon cahayang naon kampang dah mengenai itu pada usia luhur biasa dan tetap ketika ia di makam ifrad bakal ditegur sebelum tunggu mahage wahada makam ifrad di anal barda akbaru minal kutub al-jami hunil mitnah wala si'adul abad sallallahu radiyallahu anhu kana Junaid Syekh Junaid al-Baghdadi kutuban fil ulum dan nama kutub dina ilmu jadi imam Junaid al-Baghdadi mah ilmu nang luar biasa. Imam Abu Yazid al-Bustami kutub fil ahwal, yang nama di nahwal. Lamun saya sesuruh kutuban fil maqamat, ya kutub dina maqam. Jadi kutub dia macam-macam, dina ulum, dina ahwal, dina hid, asror. Tergantung kumaha mulah batinnya.
apakah melalui ilmuna, apakah melalui halna, apakah melalui asrona, tergantung dirina jengku maha diberena kudusya Allah subhanahu wa ta'ala jelema ayah anu ibadah nate melalui ilmu ku ilmu-ilmu na, jadi mumpak di luhur ilmu mungkin ayah anu itu pakai ilmu ilmu teh yang disboga dipicin ku harima pakai keyakinan setelah ilmu mah dipicin. Arti ini kita yang tidak harus boyak, boga yakin justru kudu makai ilmu pan ayah ibadah nu kudu makai ilmu baik. Ketika orang nyeritakan Allah menghasani dibaca Al-Quran, Allah wassani huru masyid, kakar tak, numpak di luar ilmu. Numpak di luar ilmu. Allah wassani huru masyid. Ketika ilmu Allah, inna allaha la yakhfa alaihi syai'un illadhi walad sama. Ingat ke ayat etak, kakar tak, ayat. Ketika poho mah ayat dulu. Eta teh numpak dina ilmu, oh, masalah ngan nyana berarti kena itu kutub dina ulung. Aya nu lain eta Quran geus dibaca hadis geus dibaca kalam-kalam geus dibaca geus dipaten ka dieu tinggal inti-intina bae ayat-ayatna mah pohoan hadis-hadisna mah pohoan ngan nu ayat keyakinanna krek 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 ahwal geus timbul. Tah lamun geus kadinya geus bae teh nyahoeun ayat nu mana ngan timbul keyakinan depan urang mah ieu teu boga yakin. Sebagai yakin orang mah, sebab yakin nanti orang mah kanu halayak rame, orang lapar. Keyakinan orang muncul dahar, sebuah tanaga. Emang keyakinan kadinya, atau keluar dia keselian jambah irah ya. Emang yakin. Orang dahaga, yakinnya lah mencengini orang mah. Ya saya bakalnya dahaga mual beres, atau emang yakinan kadinya. Berarti umumnya manusia gitu-gitu mah. Mual encan buka keyakinan. Tapi nunggu buka keyakinan mah lain gitu. Orang dahaga, asal macam la ilaha illallah, dahaga lagi. Ada la ilaha illallah. Yakinna kula ilaha illallah. Yakinna kula haula wala quwata illa billahi aliyyul qadir. Yakinna kula subhanallah alhamdulillah dan lain sebagainya kumaha keyakinannya. Kumaha keyakinannya mantak eta teh kudu make guru. Guru, hei kiai ya doh. Kiai doh teh dahar-dahar aya nu saminggu dina kita tata tu syariah teh dahar tilu poe. Nu teh dahar saminggu eta teh supaya yakin. Bisan datang yakin. Ketika nyarang istidaya terupaya kakara kandung agus kumah jamah segala-gala jaloba jeleman untuk dahar dikuat abdi yakin ku kekuatan gusti jangan terbisa nguatkan sanguk mah terbisa nguatkan jacai mah terbisa nguatkan ja berbagai kadaharan mah jangan boga kuat mah gusti abdi mah menta kuat teka gusti baik ketika etalah awak teh boga kakuat jahoreng tekudul ahar kuat jala buringat iya jadi itu nama tanda lu sanggup teh gila. Nelet sanggup teh gila, nyata. Nelet daharan teh gila, lantaran ku subhanallah teh, kau yang boga kekuatan. Gusti ada alam nak kaya tawani. Gus coba bayi orang itu berdua kau dua penting mulai dari mana? Sebenang sembarangan, lantaran etet ya, ku boga guru hula, suluk nerana, murid nerana, murid suluk. Engke di mana pelebah mana pelebah mana ayah guru kemarin takut mulai dahar sih ya, riatoh nerana. Wari galoba nu riadoh ka ditu ka mana ka panuraga balik di ditu ngahikmat apa riadoh tolo dan ngahikmat lain riadoh suluk sama ka ditu riadoh hikmah sama ka ditu na buka kamu bae aja meuli nopa ka ditu mah zaid teh riadoh ka ditu wae riadoh anu lamun pisan ngahikmat ngadua nyana ka Allah di mana masyarakat ketika masyarakat biasana datanglah bantuan Allah. Tak eta tidinya kakara ngarasakeun dijangna horengan. Nikmat horeng. Ketika nyana tunduh bae ka doa ka Gusti Allah, Gusti, ja ku tunduh mah teu bisa ibadah ka Gusti. Coba atuh abdi bere supaya ulah tunduh Gusti. Terus ngadoa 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 ngadoa. Tah ketika tafakur jeung muraqabah teh mikir leungit tunduh caplah. 40 pe 40 peuteung teu sarege teh. Munahun bae teu sare. Nina, amari ge aya nu teu sare-sare 77 peuting, ka ditu na edan. Teu puguh guru nya sebab teu sarena teh pikiran kreditan nya mah hayang kunaon. Lain hayang usul ilallah. Jadi kumaha motifna ieu hayang usul ilallah aya jalana. Selama urang teu kaluar tina adat atau teu kharikun lil adat pisan jadi wali. Wali mah kabege kharikun lil adat kaluar tina adat kebiasaan, biasa dahar nya mah teu. Biasa nyinyinnya nama itu, biasa sarenya nama itu. Nah iya, keluar tidinya, bari itu. Nah, non gitu ngarana itu ngerusak ke diri, nak. Ayakkan nikmatah. Tak itulah wali Allah subhanahu wa ta'ala tinggal orang nyeritakan bagian kawabat, apabila kulmu.
Gitu kali kalau padahal. Wallah.